Bismillahirrahmanirrahim. Min alamati mautil qalbi adamul hazani alama fataka minal muwafiqati wa tarkin nadami alama fa'altahu min wujudil jillati. Min alamati mautil qalbi eta tina sapalina tanda-tandana maut hate, teuas hate anu akhirna sampai sederajat mati. Nah, hate teuas beku nepi ka mati. Kamari itu seriuskan hate di mana ayeuna dieusi ku nur keimanan, dieusi ku zikir hirup. Al qalbu idza kana hayyan bil iman. Jadi hate di mana hirup nate mah ruh nate ku keimanan, ku kamaripatan, dikir teh nu kamari. Salintas orang kembali ka hancan nu kamari menghafal deui bahwa keur hirupna hate ku dikir, dikirna anu tikawit dikir hudur dugi ka goe batin masih madkur eta nu ngahirupkeun kana hate. Tina wireh dikir eta awalna aya dikir goplah, teras dikir yakduh, teras dikir hudur kemaritanya, teras dikir goe batin ama siwal madkur. Dikir goplah terjadi hirup hate, malah dikir goplah eta bisa jadi muekan ngabunuh kana hate, moekan kana hate dikir goplah. Kami itu seriusnya sabaraha gambaran contoh anu dikir goplah, malah justru si dikir itu jadi sarang setan didinya dina dikir. Aya dikir teh sakabeh perkara anu dibacakeun pikeun narik balik ka Allah aslina mah kitu. Sakabeh bacaan anu di jerona manahna goplah bisa jadi rumah setan. Lantaran setan ngagangguna kajama teh lain sieun ku gerak-gerik dohirna jalema teh. Sieun teh ku caang hatena setan. Jadi setan lain ku praktek ibadah dohir sieunna, tapi sieunna ku caang hatena. Jalma hirupna mukminin ya aya dina wilayah zona syariat, zona thariqat am atawa khos, zona hakikat anu dilindungi ku marifat fi syariat, marifat fi thariqat, marifat fil hakikat. Jadi marifat ka Allah dengan anu dia zona syariat gampang pisan diganggu ku setan, malah jadi sarang setan. Ibadah dina syariat banyak. Salat bisa jadi sarang setan, maca Quran bisa jadi sarang setan. Iraha tah dedeka salat uju bria, Jumat hayang gadenge batur, suhroh hayang kawentar tukang ibadah. Sarua maca Quran jeung seterusna. Jadi sarang setan. Anu dina zona thariqat masih gampang, masih rentang diganggu setan. Lantaran teh saeutik tina thariqat jadi oknum thariqat. Thariqat teh jalan pikeun usul ka Allah. Thariqat teh kumaha penyelewenganana? Thariqat teh dijadikeun jembatan pikeun neangan dunya, itu oknum eta mah. Yuk geura urang milu jeung kuring ka thariqat anu rarasaan teh sanggeus masuk ka golongan thariqat eta lancar teh usaha teh oknum teh mah
teu aya kaitan khusus antara ekonomi jeung urusan torikot. Atau lamun kitu mah sakabeh nabi kudu beunghar, sakabeh wali kudu beungharnya. Sengaja ku Allah Ta'ala aya nabi nu beunghar, aya nabi anu miskin, nunjukkeun bahwa perjalanan usul ka Allah Ta'ala lain pikeun ngikat dunia lain. Dicontohkeun ku Allah aya nabi anu miskin luar biasanya, aya jambi anu beunghar luar biasa. Eta mah geus aturan-aturan ti Allah Ta'ala anu teu aya ikatan khusus sareng urusan kabeungharan dohir. Nu jelas mah kabeungharan batin. Pikeun jalma anu maripat ka Allah, takwa ka Allah, itu kabeungharan batin. Nah, gampang keneh. Tapi ka ujungna jalma dina torikot beh dieuna hayang jadi wali di dunia, beh dituna hayang jadi pemimpin di sorga. Ka dituna pisan mah nya nepi ka jadi ngaku malaikat segala rupanya, ngaku seorang nabi ka dituna teh. Oknum dina torikot masih keneh diganggu ku setan. Hiji jalma anu geus asup ka wilayah hakikat caang hatena ku hidayah, nah eta anu pikasieun ku setan mah. Keur jalma anu masuk ka wilayah eta mah, nah setan laisa alaihim sultan dawuh Gusti Allah Ta'ala, maneh teu bisa ngajajah, teu bisa ngaganggu ka jalma anu geus masuk ka wilayah hakikat caang hatena. Caang sakapeung poek sakapeung ya kasapeung bisa diganggu ku setan, sakapeung bisa dipikasieun ku setan gitu. Nah, dikir nu kamari, dikir goplah, dikir yakdo, dikir hudur. Ternyata anu jadi hirup hate teh dikir hudur nepi ka dikir goe batin masih wal madkur. Caangna hate, hirupna hate, atawana girasna hate. Lain sekadar hirup tapi na perkasa si hate sesuai jeung kumaha nuruniyah kamaripatan we dina hatena si jalma. Lamun dikirna dikir hudur, manehna dikir madkurna hadir. Hirup hatena. Dikir goe batin masih madkur, les geus teu aya perasaan manehna dikir. Ujungna nepi ka teu bisa nyebutkeun aya makhluk, aya Allah makhluk. Ta eta mah luar biasanya caangna si hate, girasna hate nalika ngagunakeun dikir atau nalika masuk ka wilayah dikir goe batin masih wal madkur. Min alamatil qalbi, di antara tanda-tanda mautna hate, qalbul murid anu sok mikiran kana hirup henteu hate uing. Muridin abidin mah tara mikir kadinya ibadah we, ibadah dohir. Awal waktu berjamaah, wiridan, salat sunat, qobliyah, badiah, muakkad atau nogir muakkad. Teu mikiran hate kuring hirup atau henteu abidin mah kitu nya. Da memang garapanna ge ari abidin makan ilmu syariat, ilmu syariat eta lislahi dawahirnya. Pikeun ngabereskeun urusan dohir, can mikiran urusan kolbu, tan sok mikiran hate kuring hirup atau henteu, eta muridin. Emutnya murid teh al mutajarrid anil iradah, atau murid teh anu ngagaduhan angkeuhan kuat, manehna hayang usul ka Gusti Allah Ta'ala, eta muridin ngaranna. Mautil qalbi, di mana hate geus maut, tandana aya mana adamul hazani alama pataka. Henteu ngarasa prihatin, teu aya penyesalan atas sesuatu kewajiban anu putus anjeun tina eta kewajiban minal muwafiqatin nyaluyuan kana tugas Allah. Tinggalin salat teh, tinggalin tarawih ya. Lamun anu rada rajinna tinggalin tarawih teh biasa bae. Sugan aya penyesalan, sugan aya hanyakal, tinggalin tarawih teh. Padahal lamun penting eta teh tarawih geus eueuh gantina deui. Sugan ke bulan Syawal digantian teu tiasa. Ke bulan haji digantian teu tiasa geus kalimat.
kuduna mah sangat menyesal lamun urang ayeuna hiji peuting dina bulan puasa teu kungsi atau teu bisa ngalaksanakeun tarawih, kudu menyesal lantaran teu bisa kapanggih deui eta waktu. Tah jalma anu hirup hatena, jalma nu maot hatena teu ngarasa prihatin, teu ngarasa hanyakal lantaran ninggalkeun tugas atau ninggalkeun kahadean. Watarkin nadami jeung ninggalkeun nalangsa alama faal tahu min wujudil jillati, ninggalkeun teu nalangsa karena perkara anu jillah kesalahan. Zillah teh dosa leutik ti soledat bahasana ge jillah nya anu jillatil lisan aula min jillatil rijli teh nya ti soledat lisan leuwih berbahaya katimbang ti peleset kaki. Ti peleset kaki lamun petani nincak keong cangkang keong nepi ka soek pan dampalna sawareh makuat nyesanya si cangkang keong dina jero kakina, jadi we tetanus ka dituna bahaya tah nya luar biasa nya lamun kena kanu bahayaan mereka jadi penyebab kematian. Sanes hiji dua orang anu jadi penyebab kematian nincak cangkang keong. Tapi pada umumnya di peleset kaki gitu tuluy dirawat, datang ke dokter dirawat, insya Allah 2 minggu atau sebulan geus beres deui. Sementara ayeuna ti soledat lisan urang salah ngomong ka hiji jelema eta ingeteunana saumur hirup da bika modar nya moal poho aing geus eta ngomongna asal ayeuna aya sutak satik anu mirip-mirip ka dia inget deui tah kana ucapan baheula teh itu ti soledat lisan zillah ti pleset ngaran teh. Tapi hati-hati jalma terselamatkan ku lisanna, jalma jadi cilaka ku lisanna kan. Malah ayahnya pengaduan ti sahabat baheula mengenai jalma tukang ibadah, tukang puasa bager hirupna tapi lisanna teu dijaga. Ya Rasulullah, aya jelema beurangna tukang puasa peutingna tukang wirid, tukang ibadah terus Gusti. Inna pulanatan tasumun nahara wa taqmul lail. Ya Rasulullah, ki anu bi anu ibi ari beurang tukang puasa peutingna tukang ibadah peuting. Tapi sayang Gusti, lisanna di umar loba jalema nyeri hate ku omongan manehna. Kumaha tah pertimbangan hukum agama ya Rasulullah keur jalema seperti kitu? Kumaha waran ka Rasul? Langsung ka Rasul henteu basa-basi. Hiya pinnar eta we bagian penghuni neraka. Tukang ibadah beurang tukang ibadah peutingnya itu bahayana ti pleset lisan. Jadi loba jelema anu kanyerian ku manehna. Terus aya deui nya hadis Nabi keneh. Teu kaasupkeun kana mukmin anu sajatina lamun eta jelema teu salamet jalma sejen ku lisanna. Artinya lamun kasihkan aya orang loba ucapan pika nyerian batur, mitah batur, ngadolim ka batur, hakikatna orang teh can masuk kana anu iman sajatina gitu nya. Jilah allati anu tujidu minka dipanggih kapanggih eta lati min kati anjeun. Maut hate ti soledat hate, ti pleset hate, ti lisannya nepi ka jadi ngaruksak kana tanah-tanah pemikiran orang luar biasa bahayana. Tah di mana geus maot tentuna boro-boro maotnya lamun bisa diusahakeun keneh mah. Tah jelema geuning nutos maot si anu maot komo lamun maotna teh henteu gering parah heula eta sukeukeunnya dibawa ka eta, dibawa ka rumah sakit susuganana nya eta susugan atuh ane urang mau seseorang anu teu damang di jalan kakara aya berenang sabaraha ratus meter atau wana sabaraha kilo ti rumahna ke rumah sakit maut keukeuh we nya penasaran hayang dikontrol nya henteu maut gitu hayangna mah diubaran ngan maut atuh
Nah, nu gering nusuk di ubaran banyak. Jadi gering hate ku di ubaran ku urang. Lantaran gering na hate lamun teh di ubaran kena jadi mahbrahnya parah. Lamun gering hate mah jadi gering kabeh. Di mana hati orang gering jadi gering sakabeh indra orang. Tahu Rasulullah ala fil jasad mudgotan ida solahat solahat jasadu kulluh wa ida pasadat jasadu kulluh inna fil jasad sanadnya jasad orang teh jisim orang aya mudghah segumpal daging lamun eta sehat seluruh sehat hukuman seluruh badanna lamun eta gering dihukuman gering seluruh badanna. Do sobat naon eta ya Rasulullah ala wahyal qalbu eta hate di mana hate gering kabeh hukumna. Lamun ayeuna hatena sehat kabeh seluruh indra urang. Ditinjau di mana? Tina gerantos hate tinggalina. Lamun ayeuna gerantos hate urang keur aya kotor nafsani kotor setoni gering tangarana. Nalika ayeuna hate keur dikuasai ku setan jadi kotor setoni dikuasai ku nafsu jadi kotor nafsani, maka seluruh tubuh udang jadi setan jadi nafsu. Nalika hate keur dikuasai kotor nafsani jadi nafsu, lempangna bakal jadi nafsu. Ngaraba hiji perkara bakal rabana jadi nafsu, ningali hiji perkara bakal tingalina jadi nafsu. Terus lamun hatena keur dikuasai ku kotor nafsani, tak di mana cager hatena cager seluruh indrana, di mana gering hatena gering seluruh indrana. Ala wahyal qalbu hate. Nah, gering hate ku para ulama ahli tasawuf diperhitungkan bahwa ubarna hate anu beku hate anu gering pokona pisan aya 5 anu sok dinyanyikan gini ku tukang nyanyi mah wadawau qalbin khamsatun patilawatun ari ubarna hate anu gering teh 5 perkara. Hiji maca Quran dibaca tertib bacaanana panjang pendekna bener, makhorijna keluar hurufna bener, timana kha timana ha timana ha timana sin timana sya timana so timana sa bener makhorijna. Beres makhorijna apal terjemah anu dibaca. Lamun geus apal kana terjemah dibaca makna tina naon anu dibaca timbulnya petuah Imam Ghazali pikeun jalma nu maca Quran garis gedena terbagi kana 3. Sanggeusna bener macana sagolongan jalma nu apal terjemah, sagolongan jalma nu teu apal terjemah nu dibaca. Ketentuan maca Quran pikeun ngahasilkeun padilah keur jalma anu teu apal kana terjemah tekadkeun anu dibaca teh teu kaluar tina 3 rupa. Hiji hukum, kadua riwayat, katilu akidah. Nu dibaca ku urang teh naha hukum, naha riwayat, naha akidah. Keun eta apa nu mana ge tekadkeun eta pikeun jalma anu kakara bisa maca teu apal terjemah. Ulah eureun geus bisa maca teh nya teu apal terjemah geus we kitu teu ngalatih di diri, teu belajar deui nya moal ngahasilkeun kana padilah nu maksimal. Eta mah tahapan pikeun anu kakara bisa maca, maka begitu maca Al-Qur'an tekadkeun duka hukum, duka riwayat, duka akidah. Naik ayeuna mah jalma teh maca Quran teh bener tajwidna bener makhorijna tertil we lah macana tartib apal terjemahna. Nah eta mah pikeun ngejar kana maca Quran menang padilah tentuna padilana tambah tinu tadi sing karasa urang teh keur komunikasi jeung Allah. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas saati syai'un adzim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Al ayah.
ngarasa orang keur ngobrol dia berangku Allah ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam dipadukeun ka maneh puasa insyaallah Gusti abdi ngajalankeun puasa dohir jeung puasa batin asa ngobrol we eta asa komunikasi jeung Allah da eta teh kalamullah Al-Qur'an teh eta keur tahapan anu kadua anu maca Al-Qur'an apal terjemah seterusna apal terjemah dikeresakeun keimanan ningkat kamaripatan ningkat bisa ngamanaan bisa ngadamel kesimpulan tina anu dibaca kumanehna puncakna nah jalma nu maca Quran teh ngabanungan majaril kalam anil mutakalim ngabanungan berjalana kalamullah anu qadim tidak Allah anu qadim tentuna kalamullah qadim la suata wala harpa turun tidak anu qadim lamun urang ingat harita keur maca mahalud duhurna sombokna lisan urang kena ku hadis kursi walisanuhul ladzi yang tikubihi kami jadi lisan zaman ngomong jadi lisan zaman maca Quran kami ngabandungan we berjalan kalmul qadim tidak Allah anu qadim anu harita tembongna dina lisan urang itu aturan wa kitu qiraatul Quran bacaan Quran tilawah teu padu maca wungkulnya urang mah geus bisa maca geus asa geus maksimal teh geus maca Quran teh teu ningkat hayang apal terjemahna teu ningkat urang hayang apal kana maknana latihanana urang anu rutin biasana maca Yasin maca Waqiah maca surat Tabarok maca surat-surat anu pendek-pendek kitu urang lamun urang teu pati apal kana terjemah wayahna tadarus urang dina kitab terjemah dina Quran terjemah bahasa Sunda atau bahasa Indonesia lamun anu keliru tinggal heula ulah ngejar target wae urang ayeuna meunang 2 juz 3 juz abdol keneh urang ayeuna baca Quran anu teu pahamna terjemahna pikeun ka ditu supaya hati urang bisa madep ka Gusti Allah teh maca Quran. Nah, tingali heula terjemahna naon Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalina ala siratim mustaqim apal sakitu mah terus kadituna tanzilal azir poho eta mah tingali terjemahna eta ngaranna aya kahayang keur ngamajukeun bacaan Al-Qur'an ya urang mah loba anu geus maca asa geus maksimal we kena tajwidna rada diajar mahorijna rada geus rada beres geus we nya keuna teu eling ka Gusti Allah teh padahal sing inget eueuh hiji amalan anu teu usul ka Allah teu eling ka Allah anu diganjar teu aya teu aya amalan anu diganjar ku Allah tapi na teu eling ka Allah teu aya amalan anu dibareng ku sifat madmumah anu ditarima ku Allah teu aya amalan anu teu akur jeung hukum syara anu sah cek Allah taala. Jadi tilu-tiluna jadi amalan lamun hayang diganjar kudu ngejar kana syarat majurna lamun amal urang hayang diterima kudu ngagarap kana syarat makbulna lamun hayang sah garap ku urang syarat sahna jadi tilu-tiluna maca Quran tah naon deui supaya hati urang rada lentur-lentur lamun beku eta tadi beku teh sing ingat di mana urang ngalakonan hiji perkara kesalahan asa teu berdosa cara urang ayeuna ngaku boga diri boga pagawean diri macul kuring dahar kuring lempang kuring eta kan dorakanya dosa suhudu nafsi dan bun wajibul istighfar ngarasa boga diri jeung aya gawe diri aya bisa daek diri teh doraka teh wajib istighfar urang teh ngarasa dosa begitu ingat astagfirullahaladzim aing tadi ngaku diri dosa ieu nah tak di mana urang ayeuna geus ngaradosa dosa seperti itu nah maka tentunya hati orang jadi beku di mana ayeuna orang berbuat sesuatu dosa teu karasa hatena geus paeh tah mah geus sakarat hati orang lamun urang berdosa ngaku boga diri boga gawe diri teu ngarasa dosa eta mah geus hampir maot hati teh tadi mana ayeuna geus gering kitu hati tambaan ubaran hiji telawah tadi kaduana tadkir lil batni hola diajar ngosongkeun perut anu kamari teh nya kau banyak puasa tuluy kadituna ngatur pola makan batni hola teh tuluy mana geus batni hola perutna rada kosong qiyamul lailin
ibadah penting. Nah yang nyaring penting lamun perutna pinuh mah susah. Jadi bisa jadi ukuran umumnya. Lamun ayeuna perutna terlalu penuh, tentu panonna nutup kan gitu ukuran umum. Beda di jeung anu derajat luhurnya. Nu derajat luhur mah teu aya pengaruh. Nyaring penting eta teh kapangaruhan ku naon-naon kitu nya. Taqiyamul lail eta katiluna pikeun ngubaran bekuna hate daek ibadah penting. Wa tadarru pisahar jeung urang meratap rendah diri merengek ka Allah taala dina waktu janari, dina waktu nu disebutkeun saat-saat ijabah. Aya nyebatkeun 2/3 penting, anu disebutkeun nisful lail setengah penting saat ijabah teh. Jadi saat ijabah secara umum waktu teh aya sulsal lail, aya nisful lail. 2/3 penting ka subuhnakeun, aya setengah penting ka subuhnakeun. Kumaha we situasina lamun di perkotaan mah nya 2/3 penting geus rame atuh. Urek bolanya nu naon beda jeung di lembur. Di lembur mah 2/3 penting teh masih sepi. Ai di kota mah kuduna nisful lail ibadah engke istirahat deui sakedeung meme subuh bangun subuh itu utama pisan hesena banget eta mah. Nyaring tengah penting ibadah 1-2 jam sare di sakedeung menjelang subuh nyaring deui eta mah hese pisan komo. Tadru bisahar eta ngubaran kana hate nu beku. Wa mujalasatus sholihinal pudola teu kalah pentingna pikeun ngubaran hate anu beku teh daek ruang riung maksudna ngaji jeung jalma-jalma nu soleh, ruang riung jeung jalma soleh, ucapanana manfaat keur urang, kalakuanana manfaat tironeun urang. Nya jalma soleh naon soleh teh al khalis alil fasad fi dhahri wal batin, anu bersih tina karuksakan dohir hukum sarana batinna henteu berbau musyrik, murtad atawana kufur. Eta gede pisan manfaatna urang pikeun ngalenturkeun hati urang sering berbicara atau sering muka catatan-catatan anu dicarioskeun ku solihin. Di dieu mujalasah mah ngariung nya. Baheula mah can aya YouTube, can aya televisi baheula mah. Mujalasatus solihin teh jadi ngariung we itu. Ngariung jeung jalma-jalma soleh. Jadi taklim di jalma-jalma soleh aya kaidahnya, aya taklim jeung jalma teh jalma nu lain solihin, aya taklim teh jeung solihinal fudola jalma nu soleh anu menang kapunjulan ti Gusti Allah taala. Wa alamatu hayatihi bil anwar adiyah ai cirina hirupna hate ku pirang-pirang nur ilahiyah, nur kapangeranan anu jadi pusat makhluk. Anu awalna nur ulumul wahbiyah, anu ngaranna bisa disebutkeun sarob, bisa disebutkeun madad, bisa disebutkeun pedrohmani. Naon teh ulumul laduniyah, anu disebutkeun ku Allah taala dina Al-Qur'an hikmah ngaranna. Anu yutil hikmata mayasa wa mayutal hikmata faqad utiya khairon katsira. Allah taala maparinkeun ulumul wahbiyah ka jalma dikersakeun ku Allah. Duka ajengan, duka petani, duka pedagang, duka pejabat, duka rakyat, ngan saha wae jalma nu dibere ulumul ilahiyah, ulumul wahbiyah, ulumul laduniyah, faqad utiya khairon katsira, eta jalma dibere kebaikan anu banyak. Sakalina jadi gede padilahna jeung sering loba pisan kebaikanana. Di sawah bisa nyeun kahadean, di pasar nyeun kahadean, di kendaraan nyeun kana eta pikiran jalma anu dipapareun ku Allah taala ulumul wahbiyah. Di mana geus bapana ulumul wahbiyah? Nah, Allah maparingkeun anwaril ilahiyah, anwaril irfaniyah, asror ilahiyah, atawana disebutkeun ma'arif robbaniyah. Diberi ku Allah taala jadi waridah muasir atau waridah anu goer muasir. Wa ilam tudika sanajan manehna teu ngarasa kana anwar, loba jalma anu ngaji tuluy getol riyadhah, mujahadahna getol, manehna akhlakna berubah jadi akhlak anu bagus, nuturkeun kana takhuluq bi akhlaqillah, nyaah boro-boro ka jaman anu bager,
jalma anu burung ge kitu nya, jalma anu badung dipikanya ngan beda. Mikanya ka jalma anu bager mah kitu carana, mikanya ka jalma anu badung mah kitu carana. Nu jelas mah nya we ka jalma anu bager jeung jalma anu badung oge anu geus taholuk bi ahlakillah mah tah manehna dibere ku Allah taala anu ilahiyah tapi teu ngarasa tah seueur jalmi anu ku Allah taala dipaparinan anwaril ilahiyah anjeunna nyalira teu ngarasa bahwa dihasilkeun anwaril ilahiyah. Wa ilam tudika ligol dihijabika kunaon teu karasa ligol dihijabika kulantaran tebalna hijab anjeun imma hijab dulmaniyah wa imma hijab nuroniyah. Ku tebalna hijab dulmaniyah anu terbagi dua, hiji dulamul wujud ningali makhluk bari teu ningali Allah ngaranna hijab dulmaniyah anu dulamil wujud, atawa hijab dulmaniyah sabagili tabiat ningali tabiat makhluk poho ka Allah, tabiat cengek lada poho ka Allah sugan teh lada teh lain beunang Allah, tabiat uyah asin gitu nya sugan teh asin teh lain beunang Allah beunang uyah we, tabiat kendaraan nganterkeun ka tujuan urang sugan teh lain Allah nu nganterkeun teh motor we mobil we nganterkeun teh itu ngaranna sawagili hijab anu tebal eta. Ku tebalna hijab eta nepi ka anwar ilpaniyah anu masuk kana diri manehna teu karasa teu kanyahoan pada Allah maparinkeun kata jalma tina haisiat getol talabul ilmina getol riadohna getol mujahadahna ngaberesan kana urusan hatena micen sifat madbumah nerapkeun sifat mahmudah Allah maparinkeun anwar ilahiyah sampai manehna teu karasaeun wa illam tudrika hazana ka alam apataka hazanuka alama pataka tandana hate hirup hate waras nah sok prihatin kana perkara anu tinggalin anjeun bina taati tina taat di mana taat tinggalin cara tadi teh tarawih tinggalin ya 2 rakaat tinggalin sakali salam tinggalin ngagenuk hanya kal kitu nya manehna tinggalin ya saputing teu kungsi tarawih eta inget bae kitu nya tinggalin taraweh teh eta cirina hirup hate wanadama alama fa'alta minazillati jeung ngarasa prihatin nalika ayeuna geus berbuat tipleset berbuat dosa leutik sok komo lamun dosa gede dosa langsung ka Allah dosa anu ka Allah pia manusia pia makhluk patap perhu bisudil amal minka maka jadi bunga eta jalma kulantaran bijilna datangna amal minka ti anjeun parhan sadida kal bunga anu luar biasa watag tamu jeung ngarasa bingung ala suril khamuhalabati dumeh timbulna pagawean anu nyulayaan kana tugas Allah taala wadalika dalilun anaka milai iroda ta ngarasa ayeuna prihatin dumeh ngalakukeun jilah kadorakaan atawana gumbira ku ngalakukeun taat ka Gusti Allah taala anjeun termasuk min ahlil irodah al mahbubina lillah termasuk karena ahli irodah anu mika cinta kabeh lillahi ka Gusti Allah taala nepi kana mahabah dina taroki pajidda piser kulantaran kitu mangke kudu sungguh-sungguh ulah lalawaranya ulah sakasampeurna dina berangkat menuju ka Allah suluk teh ulah sakasampeurna ulah saingetna kudu bener-bener kumaha dina tobatna terus tobatna kumaha dina syukurna dina ridona dina sobarna dina tawakal dihanca ke urang arek sabaraha poe tah rek 40 poe dina hijina tobat terusnya segala bidang jadi tobatnya ibadah urang anu mahdoh ibadah urang jadi mahdoh dina hate jadi kembali kana tobat teh terusnya nobat lantaran seueur pisan kesalahan dina diri urang terus kadituna sobar terus pika tuntas sampai ka makom mahabbah wala taksul ulah kedul ulah malas dina suluk lamunnya urang boga harapan hayang usul ka Gusti Allah taala lantaran ku kedulna urang suluk ku kedulna ngalaksanakeun kana tahapan-tahapan kesucian dina suluk eta jadi hambatan kana perjalanan urang kahambat jadi hambatan kana percepatan wusulna urang ka Gusti Allah taala. La yu'addimu danbu indaka adomatan tasudduka an husiddon billahi ta'ala ti aya dosa anu terbesar atau termasuk dosa gede eta dosa ngarasa atawa boga pikiran hate suudon ka Allah taala jalma anu ngahalangan kana husnudon ka Allah taala
Kena ayat husnudon ka Allah, husnudon ka makhluk, suudon ka Allah, suudon ka makhluk. Di mana jama husnudon jadi husnul adab. Lamun jama husnudon ka Allah, husnudon ka makhluk jadi husnul adab. Di mana husnul adab jadi husnul khotimah kadituna itunya. Lamun ayana awal nang suudon, suul adab kadituna. Suul adab ka Allah, suul adab ka makhluk, suul adab ka indung bapa. Suul adab ka guru, suul adab ka sanapeun ka saluhureun, engkena jadi suul khotimah ujungna naudzubillah. La yu'adimud danbu indaka adomatan tasudukan usidoni. Nah, dihanca orang ieu rawat hati orang. Pupuk ku pirang-pirang sifat mahmudah. Terapkeun syukuran, ridho, sabar, tawakal, hauk, roja, mahabbah kuson eta pupuk pikeun supaya hati orang subur hirup. Terus penyakit-penyakitna ku orang jauhkeun supaya ulah kering hati orang, ulah beku hati orang. Piceun ujub, piceun ria, piceun sumat hayang kana kebatun. Bener-bener muluskeun hati. Piceun mudahanah populasan, hubur riasah resep kana pangkatan. Hubul rejah resep kana kaagung resep di agung-agung resep di hormat-hormat batur. Tulul amal taru panjang harapan hubu dunya piceunan anu karitu eta minangka upaya anu real dina jalan suluk tasawuf. Aya dia anu paling singkatnya dina ilmu tahqiq, ilmu tahakkuk. Pikeun ngarawat hate teh paring qalbaka anil agyar yamla'u bil ma'arifi wal anwar. Kosongkeun bayangan makhluk tina hate, bayangan makhluk diri urang, bayangan makhluk keluarga, bayangan makhluk masyarakat banyak, bayangan makhluk lain, kosongkeun. Awalna latihanana nalika ritual munajat anu khusus, dina ritual individu urang, didinya heula kosongkeun. Ke lamun didinya berjalan, coba bawa ku urang keur ngariung, ngosongkeun hati tina bayangan makhluk, bari ngobrolkeun dunia, bari ngobrolkeun urusan politik, urusan naon bisa kabawa henteu. Lamun teu mampu tong loba gaul jeung jelema tukang dunya. Lamun teu mampu mah urang ujlah deui atawana urang kholwat deui kitu nya. Lamun teu mampu mah ge urang geus lempeng meusan dina keresorangan, coba deui urang ngobrol ngaji, ngobrol urusan dunia naon kapengaruhan keneh wae, balik deui urang. Itu cara ngaditikna. Paring qalbakanil agyar, latihan ngosongkeun hate tina bayangan makhluk. Tadi mana ayeuna ngosongkeun hate tina bayangan makhluk, urang ayeuna teu kudu loba pikiran. Allah nu tanggung jawab tidinya yamlahu bil ma'alif an anwar. Di mana urang geus ngagarap ngosongkeun hate tina bayangan makhluk, Allah anu ngajanjikeun rek minuhan kana hate urang ku kamaripatan jeung anwaril irfaniyah ulumul biyah asrar ilah. Jadi garapan urang mah kosongkeun hate tina makhluk, ulah mikiran makhluk, ulah mikiran hal-hal anu bangsa dohir, ulah jadi klise dina hate ngaganggu kana eling ka Gusti Allah taala. Tangke Allah anu tanggung jawab pikeun ngeusian hate urang ku pirang-pirang nur. Di mana ngeusian ku nur hirup eta hate urang. Jadi lamun urang geus sadar bahwa hate urang memang geus gering, hate urang memang geus kronis kitunya, ubaran ku urang sorangan. Anu secara umum tadi tilawatun, rek maca Quran, tadbiril makna manana dihatieun ku urang, tulik qiyamul lail urang, udang peuting, tadarrubi syahar urang merengek ka Gusti Allah taala dina waktu janari. Anu teu kalah pentingna pikeun supaya urang aya masukan mujalasatus sholihin al fudola, sering bersilaturahmi, sering ngariung jeung jalma-jalma anu soleh. Sabab tidinya urang bakal manggih peluang petunjuk pikeun berjalan menuju kana marifat ka Gusti Allah, mengujul ka Gusti Allah taala.